Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya Sunda nu di mana wae ayana. Aduh, papanggih deui jeung urang nya di channel Nana 01 YT. Pada kesempatan poe ayeuna urang arek kuli manggul deui. Kuli manggul pare. Ya lumayan lah urang da heuh teu daek kumaha nya. Urang mah ayeuna rek manggul, tapi aya manggul mah urang moal di video era euy. Era nama keur heueuh da bisi ngos-ngosan, bisi kumaha pan urang teh. Heuh era lah gitu gitu. Urang da jelema ripuh urang mah gitu. Pokona mah tonton video urang nepi ka anggeus nya. Bantu channel urang ku like, comment, and subscribe. Oke, ikuti keseruan urang di sawah nya. Oke, yuk. Astagfirullahaladzim, aduh. Aduh, saya awak ya Allah. Beng, keur naon? Keur naon? Eh, aing keur cicing dua ah. Goblok. Geus manggula. Hah? Anggeus manggul pare. Geus. Geus anjir. Goblok. Sarua aing ngelungse anjing. Nanyakna pang-pang nama. Aing cicing aing di dieu can kadinya aduh. Nanyakna pang-pang nama euy duh. Nanyakna mah teu sabaraha ngan panjang. Ngan panjang dumuk. Coba berat deh. Berat lah lumayan gitu. Tapi da heuh teu kieu kumaha. Komo nya. Komo mah boga duit. Heeh. Tah cai aya tah cai. Aya cai aya meng. Aya cai ieu mah. Astagfirullahaladzim. Bener. Aduh. Allah Akbar. Sabaraha karung tuh, Wak? Hah? Sabaraha karung? 10. 10. Era, 10 mah dumuk. Oh, dumuk 10 mah. Heeh, dumuk nama, tapi nya teuing. Sabaraha-baraha mah teu nyaho gitu. Coba nanya ka luhur, hah? Manggulna di mana? Itu jauh sih teh. Jauh. Heeh, eta. Nah, lumayan keur meuli-meuli bako mah. Mana sih mana? Aing karek encag nya. Naon? Manggul pare yang hari. Ah. Ya, heueuh, anu kumaha nya da? Teu kieu urang teh. Moal boga duit gitu. Da heueuh geuning ada cing di imah ge ari udud mah. Udu udu gitu. Jajan budak. Udu mah. Rasa ya. Hah? Padahal urang teh can kolot-kolot teuing ning euy. Kolot mah kumis mah aya. Nya kumis jeung janggot mah nya aya gitu. Ya Allah ya Rabbi. Ah, kita lagi dog wae. Hah? Barahakan wae di mah. Nanyakna euy tuh. Baraya kieu tah hirup di lembur mah loba kadaek. Lamun urang cicing di lembur teu loba kadaek. Moal boga udud-udud acan. Moal aslina. Ayeuna urang paribasana liar ka babaturan ya paling menang sabatang ya alhamdulillah. Tapi kan banyak kudu ngapoe aing kudu ngadon ka babaturan gitu kan. Era gitu. Nah, alhamdulillah ya nu nitah manggul pare. Aya nu nitah dibuat dibuat gitu. Tadi mah urang teh arek ngacikao teh mah. Arek isukan we lah, Wak. Berenang-renang setulus deui wae. Baraya euy kamari. Tapi da kumaha atuh kan bae lah nya. Urang mah ayeuna mah urang silih doakeun we di mana wae ge lah. Urang silih doakeun. Mudah-mudahan urang sarerea sing disehatkeun, sing dipanjangkeun umur, sing dibabalikeun mirik rejekina nya di mana wae ayana. Urang mah teu boleh-boleh haturkeun nuhun ka sadayana anu selalu nonton video urang, anu geus nge-like, geus nge-subscribe, geus balik lah, ngomen. Hah? Balik lah. Heula atuh deh. Capek keneh. Dari lempang gitu kan. Salah duh, capek keneh deh. Udah deui. Oh. Maghrib wa. Oh, maghrib boy. Dari lempang eh. Balik wae. Hah? Dari lempang balik. Balik lah. Lungse nang kieu dengan ah. Tarasa euy. Oke guys, urang geus maju balik ya, rek maju balik ya. Aduh, hampuranya aku urang teu di video keur manggul parena. Jadi sekolah deui tah, kantong. Tinggal itu sekolah deui tah. Pokokna mah urang akhirnya rek menuju balik nya, rek menuju balik. Hayu urang baralik kasadana, babadagna lelembutna hayu urang baralik. Lulus euy, lulus. Lulus, henteu lulus, lulus. Babadagna lelembutna hayu urang balik, ayeuna mah da rek magrib. Hayu urang balik. Guys. Tuh, tingali jalana ya, jalana. Tadi urang mau pare ka dieu jalan. Tuh, coba ada lumayan ekstrim. Ayo, urang balik. Geus burit magrib. Jalan anu sakieu cacakan urang teu bawa naon ieu. Ngos-ngosan. Tadi mah urang bari manggul pare matak teu di video da euweuh nu nyekel tadi mah. Garis pan ngarit. Angga pan ngikutan pare sarua matak HP unda teu bari video da urang teu bisa bari video. Ayo, bro. Lengkap kan tuh mangan ge? Ah, cuma pare. Lompat wae gitu. Lompat isi balik deui ka tukang. Tuh, coba. Tadinya urang rek ka ditu jalan, rek ka ditu tuh. Tuh tinggal gitu tuh. Itu tuh, rek ka ditu tadi sama urang. Ngan nanjakna, oh anjir. Leuwih-leuwih. Bisa ieu ingkah. Pokokna mah ikutin terus perjalanan urang ya. Isukan urang kuyang cuy. Nah, isukan urang kuyang kami bakal tulus moal isukan. Ini geus 2 poe soalnya ya. Tulus-tulus. Rumah. Ya. Urang kuyang isukan mah lah, jadikeun ah. Heeh. Lila pan urang teh yang kuyang. Teu ieu maksudna. Tadi mah rek mangkat ayeuna ngan kira-kira we anjir 5:30 kudu ka Cikao gitu kan. Keur mah awak geus capek. Boro-boro hayang turun. Ayeuna lamun urang turun ka itu guyang, balik deui nanjak beureun. Tah, coba tempo. Heuh. Karasa nyanan euy salat mah kieu. Nyan duit teh hese. Nyan duit teh kesang kanu bujur-bujur cek kasarna mah. Kesang ka bujur-bujur. Melaan naon, Ming? Hah? Melaan naon? Heeh nya. Itu tong gancang teuing dah. Heeh. Apa dah? Tapi alhamdulillah disyukuri lah. Disyukuri. Heeh. Syukuri eta mah. Rek aya rek euweuh syukuri. Rek aya rek euweuh disyukuri we, hantem disyukuri, disyukuri. Ini tuh nganjang ting tuh capek. Heeh, gitu nama. Ya urang teh kudu beres sehat oge alhamdulillah, Wak. Bener teu, Wak? Alhamdulillah. Urang teh. Oh, geus pujian we euy. Oh. Eling eling umat, umat teu eling eling. Eling eling umat, umat teu eling eling kumaha? Penting mah urang hiburan euy teu ka mana-mana mah. Pak, hiburan naon? Hiburannya naon ya? Gitaran juga. Gitar aing pales wae tuh ah. Kita diomekeun si Ujang, Pak. Arek di ya, dikencengan aing keur pegat deui. Gua ulah. Lah, guys. Bil Mustafa. Aduh, dorong mah, Pak. Hah? Didorong mah. Dorong atuh. Terus aing. Ade euy aing pingsan nih. Balik makosidana. Gagah kieu make sepatu bot euy. Hah? Make sepatu bot. Ya teh sepatu bot aing. Ku aing dicokot cai kudu nyem sakedeung rek ka mana? Kuli manggul aing. Cek babe aing kuat gitu kuli manggul cenah. Nyawa aing heuh. Kalau kuli tara naon tah. Aya 10 balen mah meureun. Eureuna heuh aslina eureuna mah 10 balen meureunna. Ya Allah. Eueuh we pan leuwih namanya. Beak ku meuli es. Eueuh, beak ku udud oge geus dumuk teh. Udud ge sabaraha sok sabungkus. Can naon sok? Es ge sabaraha bungkus tadi? Sok. Kan basreng. Kan basreng. Sok, sok. Coba. Beak duit teh. Astagfirullah. Tapi heueuh teh kitu komo meureun nya aing teh nginum. Nya. Udah. Heuh da teh moal cai pan ku aing tadi teh moal cai. Pan ngomongna mau botolna we hungkul tah. Botolna mah mawa. Uyuhan aing keur hees ditelepon. Aduh. Soak euy. Keur sare ditelepon minangkana mah. Yo, ayo pangulun cenah. Ya aku ngorejat. Ya, maneh bari jeung kabelejo oge. Kabeh nama 20 karung, kabeh nama. Caming 10, urang 10. Ya alhamdulillah we aya keur meuli basreng, kagantian meuli basreng gitu. Pokokna mah nya dulur-dulur. Pokokna mah sakitu wae nya, urang mah da urang mah teu bisa naon. Pokokna mah intina mah tong bosen-bosen we. Saling ngadukung gitu kan. Heuh nuhun gitu. Nuhun. Ya Allah nu bakal ngabalasna lah. Mudah-mudahan nu nga-like video urang, anu subscribe video urang, sing dibabarikeun milik rezekina. Amin. Ku Allah sing dipanjangkeun umurna jeung sing bisa umroh jeung naik haji. Nah, amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Tapi video urang dicukupkeun sakitu bae ya. Aduh. Teh heula atuh dulu capek aing. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.